Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun wastapun Najma Nur Aziza ti kelas 8C. Bade ngadugikeun visi misi selaku calon pupuh OSIS SMP Yayasan Artikan Sunda angkatan 43 nomor urut 2. Visi simkuring nyaeta ngajantenkeun OSIS SMP AS janten organisasi nu kreatif sareng ngagaduhan wawasan luas. Oke, tiasa bebarengan sareng sakolah ngajantenkeun SMP AS sakolah nu hade memayunkeun prestasi sareng ngamumule budaya Sunda. Misi simkuring aya 5. Nu kahiji, numbuhkeun rasa kaimanan sarta ketakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Kadua, ngajantenkeun OSIS salaku wadah pikeun ngembangkeun potensi siswa. Katilu, ningkatkeun kesadaran siswa karena pentingna ngajaga kabersihan lingkungan. Kaopat, aktif ngabagikeun informasi nida bidang pendidikan, keagamaan, oge budaya. Kalima, ngadorong siswa pikeun wani nyatakeun pendapat. Sareng ngamaksimalkeun peran siswa dina ngajagi nami sakola. Tupina, mung sakitu nu tiasa didugikeun ku simkuring. Upami simkuring janten pupuh OSIS angkatan 43, mugia simkuring tiasa ngawujudkeun visi misi nu parantos didugikeun ku simkuring. Tong hilatnya pilih nomor 2. Hatur nuhun SMP AS prestasi kahiji budaya juara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.